لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi 'ulumi. Mengalanjutkan kana hanca kitab matan ghoyah wa takrib atau takrib. Paslun ari ieu eta hiji pasal ngajelaskeun tentang hajru pipat hilfa sanes hijru atau hujru tapi hajru. Naon hajru teh definisi cek bahasa nama adalah pelarangan, pencegahan, ya, dilarang, dicegah. Naon dilarang, dicegah teh dilarang untuk mentransaksikan harta karena sebab tertentu. Man utasarrufi fil mal, larangan tasarruf atau pengolahan atau transaksi terhadap harta. Jadi jelema anu dihajru disebut teh mahjur alaih. Mereka yang dilarang untuk transaksi keuangan itu adalah ada 6 diantaranya, sehingga mereka tidak bebas mengelola uangnya. Di sekusaha atuh dikelola aku batur, nah aku wali ataupun ku hakim. Duit teh boga tapi teu bisa membelanjakan keperluan dengan uang tersebut dengan sendiri, kudu ku batur eta mah. Namina mahjur alaih. Ya, mahjur. Wal hajru sareng ari hajru eta ala sitatin netepan genep jelema, eta ala sitatin netepan ka genep jelema. Hajru teh ka genep jelema. Jadi aya genep jelema anu terkena pelarangan melakukan transaksi keuangan meskipun boga duit gitu. Sahada asobiyi tegasna ka hiji budak leutik meskipun boga duit teu meunang ayeuna melakukan transaksi keuangan, sehingga budak leutik teu sah jual belina, teu sah. Nya, budak leutik jual beli teu sah hukumna. Mun teu sah kumaha barang anu dicokot jeung duit anu dibikeun eta ku sabab akadna fasid maka batil, ya. Kan lamun nek balanja komo balanjana anu gede-gede ulah nitah budak atau budak ulah diberi duit gede gitu, da budak mah ulah transaksi keuanganna dilarang, teu meunang. Yang teu sah wal majnuni sareng jelema gelo. Nu kadua jelema gelo ulah diberi duit, ya. Nah haning sabab dikelolana moal bener. Duit teh paling dipiceunan jelema gelo. Disoehkeun paling gitu. Wasafihi sareng orang bodoh. Safi teh jami anu bodoh. Atau definisi safi adalah al-mubazziri limalihi, nyaeta jalma anu menghambur-hamburkan hartana. Ya, harta teh ditransaksikeun kana sesuatu anu lain peruntukanana. Duit teh dipake balanja anu aneh-aneh gitu, anu teu perlu. Namina safih. Tanu kitu tong dititah ngelola keuangan. Duitna dikelola ku batur gitu. Sabab ke besi duitna beak teu puguh. Wal muflisi sareng jalmi anu bangkrut. Wal muflisi sareng jalmi anu bangkrut alladziir takabathu anu nunggangan kana itu kasih jalma alladziir takabathu anu numpakan kasih jalma naon aduyunu pirang-pirang hutang anu ditunggangi ku hutang. Maksudna mah hutangna gede, duit boga tapi hutangna gede, lebih besar pasak daripada tihang gitu.
Jadi duit mah aya tapi hutang naga lebih gede. Ya. Misalkan duit boga 1 juta, hutang 10 juta, tanamina teh muflis nah gitu. Maka asetnya ditahan. Ya, teu meunang mengelola keuangan. Wal maridi sareng jalmi anu gering. Pima dina perkara zada anu leuwih itu ma ala solusi kana 1/3. Jami anu geus gering repot ya eta teu meunang tita melakukan transaksi keuangan lebih dari 1/3. Teu meunang dah. Kunaon sababna? Sabab anu 2/3 eta hakna ahli waris. Tong leuwih di 1/3. Wal abdi sareng hamba sahaya ala dilam yu'dzan anu teu dibere izin lahu pikeun abid. Wal abdi sareng hamba sahaya ala dilam yu'zan anu teu dibere izin lahu pikeun itu abid pitijarodi dina dagang. Nu kagenep adalah hamba sahaya anu tidak diberi izin untuk melakukan dagang, maka teu sah ke transaksi keuanganana. Wa tasarrufus sabiyyi sareng ari transaksi na budak leutik wal majnuni sareng jalma gelo wasafihi sareng safih eta ghairu sahihin henteu sah. Transaksi keuangan anu dilakukan ku budak leutik, jelema gelo, orang anu idiot, anu bodoh gitu nya eta teu sah. Teu sah. Sehingga lamun henteu sah berarti uang anu didapat, barang anu didapat eta dengan cara yang tidak diperbolehkan. Ya. Hati-hati kade. Budak leutik mah, tidak ya budak leutik teh. Kade budak leutik mah tong waka titah dagang. Ya, tong titah waka jualan. Teu sah jual belina, teu sah hibahna, teu sah naon, teu sah. Wa tasarruful muflisi sareng ari transaksi na jalmi anu bangkrut eta yasih husah fi zimmatihi dina tanggunganana. Fi zimmatihi dina tanggunganana itu muflis. Duna ayani malihi lain zat hartana itu muflis. Duna ayani malihi lain zat hartana itu muflis. Wa tasarruful maridi sareng ari transaksina jami anu gering. Wa tasarruful maridi sareng ari transaksina jami anu gering pima dina perkara zada anu leuwih itu ma ala solusi kana 1/3. Transaksina jami gering anu leuwih ti 1/3 eta mauqufun ditangguhkeun ala ijazatil warasati. Eta mauqufun ditangguhkeun ala ijazatil warasati kana ngameunangkeunana ahli waris. Kana ngameunangkeunana ahli waris. Talamun anu gering tadi kan tidak boleh lebih dari 1/3. Malah leuwih ti 1/3 eta ditangguhkeun ke ahli waris. Lamun ceuk ahli waris meunang hek bae maka silahkan. Lamun ulah. Min ba'dihi dina sabada mautna itu jami gering. Min ba'dihi dina sabada mautna jami gering. Wa tasarruful abdi sareng ari transaksina hamba sahaya. Yakunu eta aya itu tasarruf eta fi zimmatihi dina tanggunganana abid. Fi zimmatihi dina tanggunganana itu abid. Yatsba'u milu itu tasarruf bihi kasih abid ba'da itzkihi sabada merdekana itu abid. Ba'da itzkihi sabada merdekana itu abid. Tos sabadana kamari orang tos ngebahas tentang akad rohan. Rohan teh kamari adalah akad tentang gadai. Gadai menggadaikan barang sebagai jaminan atas hutang, sehingga nanti barang tersebut bisa digunakan untuk melunasi hutang ketika si penggadai ini kesulitan dalam membayar hutang. Nah, orang ngebahas tentang akad anu selanjutnya nyata adalah hajru. Naon hajru teh? Ya, hajru dengan difathahkan haknya. Hajru bukan hujru atau hijru.
Hajru teh artinya secara bahasa adalah al-man'u. Non al-man'u teh tadi pelarangan, pencegahan. Ya. Adapun secara istilah, definisi dari hajru adalah man'ut tasarrufi fil mali. Larangan transaksi dalam harta. Hartosna jalmi anu dilarang transaksi ieu teu meunang melakukan transaksi keuangan. Transaksi anu bersifat keuangan, harta benda teu meunang. Nah, jalmi anu kitu disebut sebagai mahjur alaih. Ya, jalmina disebut sebagai mahjur alaih. Tah mahjur alaih teh aya genep di dieu mah. Lamun dirinci deui aya 8. Bahkan aya ulama nu nyebut aya 70. Bahkan bisa lebih dari itu. Ya, lebih dari itu. Nah, anu 8 teh atau nu genep tadi di dieu nya, nu genep teh kahiji adalah budak leutik, jalma gelo, orang safe, muflis, orang anu sakit, anu dikhawatirkeun akan mati. Anu kagenep adalah abid atau hamba sahaya anu teu diberi izin untuk jual dagang, untuk dagang. Lalu anu tambahanana anu kagenep, anu katujuh adalah jami murtad sareng rohin, jami anu ngagadekeun. Terus oge masuk kana kriteria mahjur alaih. Nah, naon dalilna? Dalil tentang mahjur atau hajru ini adalah terdapat dalam surat Al-Baqarah, yang terdapat dalam ayatud dain, ayat hutang 222. Fa in kana alladzi 'alaihil haqqu safihan aw dha'ifan aw yastadi'u ayyumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl. Nah, dalam ayat tadi Imam As-Syafi'i mentafsirkan bahwa alladzi 'alaihi haqqu safihan. Safihan di sana sebagai al-mubazzir, jalmi anu mengambur-ngamburkan hartana. Anu kadua dhaifan, Imam Syafi'i mentafsir dengan asabi. Dhaif itu orang yang lemah disebut sebagai asabi. La yastati ayumila, ya, yaitu disebut sebagai orang gila tadi oleh Imam Asy-Syafi'i di tafsir itu. Nah, sehingga dari ayat ini menjadi dalil adanya kriteria atau kelompok orang-orang yang mendapat predikat mahjur alaih atau dilarang untuk melakukan transaksi keuangan. Nah, mahjur alaih itu kabagi dua. Satu, mahjur alaih karena untuk maslahat dirinya sendiri, sehingga dikitukeun teh dilarang teh keur kamaslahatan manehna, keur kebaikan dirinya. Tilu teh kahiji budak leutik, supaya hartana teh henteu olok teu puguh gitu, henteu habis teu puguh, sehingga hartana kudu dikelola ku batur. Nu kadua orang gila sami, itu kan untuk kebaikan dia. Yang ketiga adalah safi. Safi itu artinya orang yang menghambur-hamburkan harta tadi. Lalu yang kedua adalah mahjur alaih, yang dihajru itu untuk kemaslahatan orang lain. Lamun henteu ditahan hartana, maka batur bakal rugi. Satah kahiji muflis. Tadi kan muflis itu siapa? Mereka yang punya hutang banyak, penghasilannya sedikit, penghasilan atau aset lebih kecil daripada hutang. Maka demi kemaslahatan orang lain supaya hutang naka bayar, maka si muflis ini dihajru, dilarang melakukan transaksi keuangan. Anu katilu hamba sahaya, nu kaopat adalah orang yang sakit, itu untuk kemaslahatan orang lain. Kalau orang sakit untuk kemaslahatan siapa? Untuk ahli warisna gitu. Tong sampai ka jalmi anu geuring teh hartana kabeh dibikeun ka batur atau diwakafkeun sehingga ahli waris sekabagianna naon tak ulah sampai ka kos gitu. Sehingga aya namina hajru. Tah tadi mahjur alaih teh aya genep. Kahiji saha? Budak leutik. Budak leutik eta hajruna teh tanpa dihukumi oleh qadhi pun dia otomatis hartana teh ditahan, dikelola ku wali. Saha walina? Walina adalah ayahna, bapakna teh. Maka lamun budak leutik boga harta, apakah memungkinkan budak leutik boga duit? Mungkin teu? Mungkin. Saperti kumaha?
seperti dibere ku batur kan duit nu budak eta teh kade ku bapana ulah dipake meuli udud duit budak eta teh ya jeung tong dibikeun ka budak deh ku satu disimpen ku bapana digunakan untuk keperluan si anak di luar dari kewajiban tanggungan orang tua pakai meuli naon mainan sugan keur budak tong dipake jajan da jajan mah kewajiban kolot eta mah ya simpen tong dibikeun kayak kan ku budak mah bisa dipake meuli naon make naon kan teu jelas atau jorok kan nyimpenna matakan lamun uang anu hasil anu kaboga si budak dikelolana ku bapana lamun teu aya kumaha ku akina aki ti bapa lain aki ti indung lamun nu katilu teu aya maka ku jalmi anu dibere wasiat anu kaopat ku hakim itu adalah wali dari si anak kecil. Nah terus bagaimanakah hukum transaksi dari anak kecil tadi? Hukum transaksi na teu sah. Coba lamun teu sah kumaha berarti? Lamun teu sah kumaha? Akadna fasid. Akad jual beli atau lain sebagainya tidak sah. Lamun teu sah berarti lamun orang ngadahar nya maka ngadahar barang anu dina hasil akad teu sah. Ngadahar barang batur dengan cara yang zolim teu sah ya teu sah. Nah, aya pendapat anu menyatakan sah lamun diberi izin ku walina jang diberi izin ya pangmeserkeun ieu datang diberi izin ku kolota tama aya menyatakan sah. Aya oge pendapat sah asal anu hinadina teh anu murah lah meuli tarasi mah tuh tarasi jang meuli tarasi kana naon hek bae nu ulah teh lamun nu mahal jang meuli HP atuh jang meuli motor jang meuli tanah eta mah ulah teu sah eta lamun anu murah meriah mah seperti meuli udud kabudang udud meuli udud sabatang nya udud sabatang urangnya budak teu nanaon eta mah menurut pendapat ieu anu menyatakan sah lamun anu dibelina teh adalah anu rendah anu murah. Ya, tos anu kadua anu dimahjur teh adalah orang gila. Sampai kapan? Sampai ia sembuh. Tadi lamun budak leutik sampai kapan? Sampai balik budak leutik mah balik dalam keadaan cerdas, dalam keadaan tos hideng gitu. Nu kedua adalah orang gila. Sampai kapan? Sampai ia sembuh dari gilanya. Maka hartana dibikeun tah mau sager mah. Pas sager teh ieu urang nanaonan ieu bubuligiran sager teh misalkan. Gelo. Nya kan gelo mah teh eling bubuligiran teh. Biasa we teu make baju ge nya. Biasa we kucel ge. Ya, biasa we. Terus cager, nah orang di mana aku, ya, siapakah aku gitu nya. Mana teh komangkirun cenah. Duit mana ya? Ya. Nah, duit orang aya di mana? Baheula kan gelo mang. Duitna daripada ieu teu jelas besi ka mana diamankeun. Nah, itu tong dibikeun muga duit mun gelo gitu. Anu katilu adalah as-safi. Safi itu artinya orang yang memubazirkan harta, menghambur-hamburkan harta untuk hal yang sia-sia, seperti menghambur-hamburkan harta untuk yang diharamkan, dipakai judi dah, tukang judi, ya, tukang depo gitu, judi slot gitu. Tapi lamun tukang judi hartana ditahan itu, disebutnya safih gitu. Kamu menghambur-hamburkan harta untuk hal yang diharamkan. Atau untuk itu ya duitnya malah dipiceunan ke irigasi didurukan, itu safih namanya. Ya, maka hartana asetna ditahan untuk kemaslahatan dirinya. Ya gitu. Terus anu kaopatna adalah muflis. Siapa itu muflis? Tadi muflis itu adalah secara bahasa mananya mereka yang nggak punya uang sama sekali. Tidak punya uang, itu namanya muflis. Adapun secara istilah adalah mereka yang ditunggangi hutang. Hartosna teh hutangna melebihi dari asetna. Ari aset anu dibogana ngan 10 juta misalkan, hutangna aya 100 juta. Imah tanah teh asetna teh total ngan 10 juta. Ya, ari hutang 100 juta. Tanu kitu disebutna teh
muflis gitu teh. Maka ditahan aset nate demi kepentingan orang yang dia hutangi supaya enggak bisa dijual, imahna naonna dijual. Ya, apakah ia masih boleh melakukan transaksi? Boleh, asal tidak ngambil dari tanah harta anu ditahan tadi, aset nantong. Melimakan silahkan itu mah, tapi dari jaminan atau tanggungan dia, bukan dari aset yang tadi digunakan untuk membayar hutang. Anu kaopat, nu kalima anu dimahjur alaih teh adalah jalmi gering. Jalmi gering teh kabagi dua. Aya jalmi gering anu geringna teh henteu parah, maka eta mah diperbolehkan melakukan transaksi keuangan bebas. Nu kadua adalah mereka yang sakitna parah. Sakit parah teh nyata sakit anu pimaoteun. Cek dokter ieu mah geus moal cager deui gering ieu mah. Gering naon cenah? Ieu gering kanker misalkan. Atau gering nate HIV misalkan, itu kan penyakit anu moal cager kan gitu. Ada pun nyeri huntu, nyeri mata, eta mah teu. Ya mah sakit anu memang parah, anu kadituna bakal maut. Maka dia tidak boleh bebas mentransaksikan keuanganana. Ya. Oh cenah diwakafkeun we sadayana teu kenging. Nah haning sabab aya hakna ahli waris. Takkan lamun nek ngawasiatkeun, wasiat itu tidak boleh lebih dari 1/3. Ieu cenah artos teh kangge sawah, kangge madrasah, kangge pasantren, atau kangge jangkirun bager ka bapa, misalkan sadayana ulah, ya, da aya hakna ahli waris. Tak maksimal wasiat itu adalah 1/3. Boleh lebih, boleh asal ada kebolehan dari ahli waris. Lamun ulahnya ulah maksimal 1/3. Anu kagenap terakhir adalah hamba sahaya anu teu diizinkan untuk dagang, maka dia tidak boleh untuk melakukan transaksi keuangan. Itunya genep jalmi anu berstatus sebagai mahjur alaih. Siapa itu mahjur alaih? Mereka yang dilarang untuk mentransaksikan keuangan. Boga duit, boga harta, tapi teu meunang dikelola ku sorangan, ku kusaha atuh? Ku batur. Kenapa demikian? Supaya maslahat kersaha, apakah maslahat untuk dirinya sendiri atau maslahat untuk orang lain, sehingga nu genep teh kabagi dua. Aya hajru teh karena untuk kemaslahatan dirinya sendiri, kahiji budak leutik, orang gila, jalmi safeh. Untuk kemaslahatan orang lain, satu adalah muflis, lalu orang yang sakit dan hamba sahaya. Maka hajlu itu demikian adanya, ada demikian. Nu genep teh anak kecil, orang gila, muflis, safi, mariz, dan abid. Itulah 6 orang yang disebut sebagai mahjur alaih. Aya di dinu kitu. Mun aya, maka lamun boga duitnya dikelola ku batur, nya tong dikelola ku sorangan. Besi boga duitnya dipakai judi, boga duit dipakai mabok misalnya, boga duit dipakai nu haram-haram, maka duit nanti tahan. Disebut sebagai muflis, mubazir, safih nu gitu, jalmi safih nu gitu tanya. Jalmi safih, jalmi bodoh, jalmi dungu gitu. Ya, wallahu a'lam. Rabbin fana bima 'alamtana. Rabbi alimna alladhi yanfa'una. Wa faqi alana wa qarabatilana bidinina tawassalna bita'alumin tawassalna bita'bimin antarzuqana wasi'an wa antarzuqana al-amanah abita wasul kupanggurukan mugi Gusti ngarizkian kajambaran keamanan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta